Kuarima di negara urang malah Islam nu dianggap makar. Sabaraha kuari anu ngegejebur di penjara? Habib Bahar can aya nongol. Habib Rizik can bisa balik. Tuh masalah ieu mah keur dongeng doang. Dongeng doang mah dongeng. Aya nu ngomong ka kula karuyan mah teh Habib Rizik. Ulah dikaruyan Habib Rizik mah karuyan geus sia. Kageteun nya na. Aya nu ngomong ka kula, ieu cenah eta Habib Bahar karunya mah. Ulah dikaruyan. Sia nu kudu dikaruyan. Emang nya na mah puguh berjuangna. Jelas berjuangna. Adapun kandas perjuanganana teh mah urusan Allah. Aya ente naon diperjuangkeun? Deh. Sia. Nya na geus jelas sanajan maot jadi penjara sorga. Habib Rizik atuh geus sanajan teu bisa balik deui perjuanganana geus jelas sorga. Hay sia kamari. Hayo berjuang naon? Deh. Milih ge kuing ka nyahoan. Deh, ben kulumba edan ngeureun. Maksudna naon nu diperjuangkeun ku urang ke mun di sidang di hareupeun Allah kumaha Habib Bahar bakuari di penjara maot kana di penjara nyana di hareupeun Allah ya Rob abdi geus sadar ya umur mah geus aya patokanna ti Gusti moal kurang moal leuwih selama abdi hirup abdi memperjuangkeun Islam adapun abdi kandas sama urusanana saya urusan abdi lain urusan abdi abdi maot di penjara nyangakeun surga cek Allah enggak sia. Pendi, maju. Naon nu kudu diperjuangkeun? Kamari pamana? Ha, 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 ha. Raka. Ji. Urang ngarunyakeun ka Habib Rizik leuwih dikaruyaan ku Gusti Allah. Leuwih dikaruyaan ku Gusti Allah manehanna. Nyara berjuang anu geus luar biasa. Adapun kandas, kita mah lama urusan Allah tamah. Mun di sidang dunya nama tenang bae saksi mata berapa ratus juta manusia untuk memperjuangkan syariat. Kuari gagah Habib Bahar mendem. Habib Rizik eueuh. Tuh tiga laya Habib Hanif jeung sajabana. Organisasi urang. Organisasi urang eta anu kunut NU usolli anu mah usollina ge 7 kali usolli. Tah ieu teh kuaha demi melanjutkan seseorang demi seseorang tapi korban kan. Nah ieu urang tinggal sedih nama eta organisasi urang imah urang kok dirusak. Ieu mentrek nyaritakeun naon? Oh, berarti kayakinanana geus eueuh atuh geus kos kitu urang nyaritakeun hakikat mah teu kudu dibongkar. Geus aya tulisanana di Lauhil Mahfudz kudu kitu. Saat perjuanganana di syariat mana? Wari kembali ka syariat. Sawatir urang di zaman urang, ke di anak urang. Itu kan organisasi urang, wadah urang kajen kuku bahagia. Aya khuruj anu nyaritakeun fadilah di wahabikeun. Masa si khuruj sakitu hebatna di wahabikeun? Nyana ge henteu hatena mah. Persaingan politik. Nah. FPI anu sakitu poharana Habib Rizik di wahabikeun. Lah ora. Ya wong kuno Habib Rizik bae ngeriung. Langriung. Iya, iya, sepotong-sepotong si Rama itu jawane. Itu Wahabi. Di Wahabi. HTI, itu Wahabi lah. Cuman sekadar deknyin, kholipah. Akur orang ini ngajirin, tapi kan itu. Hadapun etanya nempel ke PKS, PKS na. Tapi kan kos gitu politik mah. Dirut Wahabi kabeh. Maksudnya naon? Oh, berarti kan ieu mah keur nyaritakeun urang geus terkontaminasi. Ngadu wari urang jeung urang. Nah, teu rek nyaritakeun ku kumaha? Rek nyaritakeun teh bisaan tah mata-mata Yahudi, mata-mata Nasrani ngalemahkeun muslimin, ngalemahkeun perkumpulan mukminin.
sehingga urang diadukeun, ngadu organisasi jeung organisasi muslim, ngadu bendera muslim jeung bendera muslim, ngadu kiai jeung kiai. Diadukeun eta kunaon eta? Makananana. Makanan asal geus ngadahar duit ku sakara diteung geus. Haram. Dua poe haram sia, awas sia. Tilu poe haram lah. Ya kadang haram kadang bisa lah. Kebelah dina kumaha? Ya demi kemajuan lah. Gimana tak kiai model kos ieu mending dirantai ku urang. Nah iya bisa sih maksudnya bisa berhasil. Berhasil Kristen, berhasil Yahudi dakwah di Indonesia. Nah, tapi masyarakat namakan tekos urang masyarakat bodoh. Bodoh urang teh jeung pinter mah ngaji di dieu moal. Ye siapa bodoh ye di dieu. Bodoh nagara maksudna. Bodoh ngaji mah leuwih-leuwih. Tapi nu bodoh mah pan teu. Urang mah biar bere duit ku pemerintah tilok. Aja duit kos kitu urang mah judi tilok, nanti lek rada lempeng. Tinggal nonton kiai bae kok kiai sikitu, kok kiai sikitu, kok kiai sikitu. Nah, jadi ku ari mah masyarakat anu nonton nu pinter, paingan, cakolot baheula. Engke mah aya ayak-ayak beas anu gede moncor, anu leutik henteu. Tah, kakara terbuka hate sia. Oh ya. Kecena kecan ka harti kula mah. Atuh emang sih memual ka harti bae nya. Di otak nangan geus setengah jengkal. Geus tanyakeun ka nu ngarti. Itu bae. Masih gila. Maksudna aya ebes mah aing geus teu ka harti. Oh. Nanyakeun sia kan aing henteu. Orang teu ngarti kabeh. Ieu nagara. Hah? Ini negara teh negara urang, urang teh unggal bulan mayar teh demi kelanjutan bangsa jeung negara. Diperet urang teh mayar. Urang mah mencarita Rumi baheula berangkat berjuang mempertahankan bangsa jeung negara. Sanggup nyawa lepas demi kelanjutan negara cak Rumi. Ayo terus ke medan laga bawa senjata saya ayana loba nu gugur masalah akhirnya jadilah satu kemerdekaan daratangnya na kadi ka negara urang cak Rumi. Akhirnya nyana di negara urang jualan dagang diamankeun kan ku urang sebab nyana nyada kabelah dina negara nyeun aturan. Kemudian nyin pajak, pajak makin membekak, ternyata horenganan cak Rumi yang mah lebih dahsyat urang dijajah ku nagara urang dibanding jeung perang. Baheula perang paehna sahid ketika dijajah ku bangsa sorangan, sagala rupa kudu mayar, henteu sahid kan mun paehna. Mayarna kan doraka. Wawasan Jalaluddin Rumi seorang waliun min auliyaillah seperti eta. Naon beda da kuari leuwih dahsyat di eta di zaman nyana. Jadi dahsyatan keneh kuari cek nyana dibanding jeung perang ngalawan tentara Mongol. Ieu nyana sejarahna nyaritakeun naon? Keyakinan urang, yakinan mana ketika dijajah ku Mongol jeung dijajah ku bangsa sorangan. Ternyata keyakinan loba gedean keneh dijajah ku tentara Mongol. Sebab naon paeh syahid berangkat budak leutik popok berangkat perang. Hei hararebat satu suara Allah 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 ketika dijajah ku bangsa sorangan melalui pajak-pajak dan lain sebagainya mulai kalalendor. Ieu cenah teh ieu pabrik-pabrik kan pabrik angker bir. Haram ieu minuman. Shhh. Haram. Haram lah. Ya. Kumaha kiai haram teh? Ya kadang haram kadang teu sih. Tanda tangannya ada di dinya. Ya Allah ya Rabb. Oh, perjuangan gereja tidak boleh sebab
tidak memenuhi persyaratan. Nah, mayoritas Islam Muslim masa cincin gereja tidak boleh. No, berdan. Tidak boleh lah. Ya, jangan. Ya, ya. Tanda tak dijajah ku bangsa sorang. Rumi nyaritakan seperti tak. Terek maksud nyaritakan naon kayakinan ieu mah nek nyaritakeun ge bisaan Yahudi.